Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dina ieu waktu urang bisa panggih deui dina pengajaran basa Sunda. Masih keneh nuluykeun anu kamari nyaeta ngeunaan biantara. Ya samemehna urang ngadoa heula ka Allah Subhanahu wa taala. Yuk urang mimitian ku bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli. Rabbi yuh pangeran abdi isrohli lapangkeun pikeun abdi sadri dada abdi wa yassirli jeung gampangkeun pikeun abdi amri urusan abdi wahlul jeung pegatkeun uqdatan beungkeutan milisani dina lisan abdi yafqahu jeung pahamkeun maranehna qauli kana eusi caritaan abdi. Atuh satuluyna urang turuykeun kana biantara dua. Insyaallah dina ieu lawungan diajar biantara nya moal mere soal, moal bakal mere soal, tapi urang medar jawaban tina soal latihan hiji biantara anu geus ditepikeun minggu kamari. Supaya henteu riweuh teuing nya. Satuluyna Bapak geus nulis kunci jawabanna dina format PDF. Nah, buka, lamun teu kabuka engke dikirim deui screenshotna. Di dinya dijentrekeun. Tingalian wae baca, tulis deui anu salahna benerkeun ya, benerkeun. Nah, tulis deui nu benerna. Nah, jadi anu kamari geus kajawab lamun geus bener mah teu kudu ditulis deui, anu salahna wae benerkeun dumasar kunci jawaban anu katampati Bapak. Jadi henteu hese ya, ta anu acan keneh ngajawab, nah ayeuna mah bereskeun poe ayeuna, minggu ayeuna lah bereskeun jawabanana, tulis deui naon anu dibikeun ku Bapak, anu ditepikeun ku Bapak. Ditulis dina catatan, geus kitu kirim catatanana, foto, fotona kirim maksudna. Tepikeun ka na WA ya ka Bapak. Japri wae. Sakitu satuluyna mah bagian kaduana engke dipandu ngeunaan babagian biantara lantaran aya rada beda antara dina buku jeung pedaran Bapak supaya leuwih jenter deui. Sakitu. Tah, ieu tabel babagian biantara. Biantara teh babagianana kabagi tilu besar nya, tilu bagian gede sabarana mah. Nu kahiji bubuka, nu kadua eusi, nu katilu panutup gitu. Ngan dina ieu tabel ku Bapak di nomoran nya, nu kahiji bubuka, nu kadua pamapagrandegan gitu. Tah eta pamapagrandegan mah eta mah bisa aya dina bubuka, bisa aya dina eusi gitu. Nah, sabarana mah tilu bagian anu gede. Nu kahiji bubuka. Bubuka teh kabagi deui nya, aya salam bubuka nya, assalamualaikum jeung sajabana. Nu kadua nu B-na pujian jeung sholawat nya, pujian ka Allah Subhanahu wa taala, puji syukur. Nah, rek ku Arab kitu nya. Alhamdulillah, alhamdulillahi nasta'inuhu jeung sajabana. Sholawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad jeung sajabana. Tanapi ku Sunda, Sundana bisa nya. Sholawat miwah salam urang sangakeun mugi-mugi dikocarkeun ku Allah kajungjunan alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung sajabana. Satuluyna nu katiluna bubuka teh atawa anu C nyaeta pangbagya, ngabagiakeun anu hadir, anu datang gitu. Biasana mah anu pangheulana dibagiakeun teh anu pang luhur derajatna. Misalna tamu nya,
pejabat gitu. Nah Bapak Camat, nah Bapak Lurah jeung sejabana. Nah satuluy nama nu hadir kabeh. Nu kaduana bagian eusi ya. Bagian eusi mah naon-naon anu ditepikeun. Ya, maksud nu ditepikeun dina eta biantara. Satuluyna nu katilu mah nyaeta pamungkas atau penutup biantara. Nah, dibagi-bagi deui. Pamungkas teh aya anu kalimah anu nepikeun mungkasnya rupina cekap sakieu wae bisa ngeumeun ti sim kuring teh eta paragraf pamungkas. Satuluyna ngenta dihampura. Nah, bilih langkung saur bahasa carek neda agung cukup lumur jembar haputeuna. Ya, loba rupana carana ari mungkas mah. Satuluyna salam panutup. Biasa we salam panutup mah upamana billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah sakitu ya anu sejenna mah ada jentre ya. Metode biantara aya di dinya. Biantara teh naon aya nya ditulis. Sok tulis wae naon-naon anu dikirim ku Bapak ya. Sakitu membuka jeung pangjentre tina babagian biantara. Billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.